Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan ila hadratin sahib hadzal kitab Sayyid Syaitan Adamiyati wa Syaitan Nawabil Marhaj rahimahullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Puja-puji serta syukur boleh urang sanggakeun ka Allah. Shalawat miwa salam pamugi sapapaosna dilelehkeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina wengi ieu urang sadaya sasarengan ta'ziman wa takriman ngalaksanakeun peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intina dina peringatan Isra Mi'raj adalah momentum perbaikan dan peningkatan amal ibadah. Sholat margi simkuring da kantenan anu hadir utami ahli pangaosan, ahli ilmu, ahli ibadah, ahli sholat. Sok sanaos sholat teh pada melan urang sadidinten, tapi teu weleh dugi ka Kanjeng Rasul amanat ka sahabat nalika mantena bade ngantunkeun as-shalah as-shalah as-shalah. Sahabat purah ibadah, sahabat purah sholat, tapi tetap diamanahkeun. Ngandung hartos aya pidawuh Kanjeng Nabi dina hadis anu sanesna, kam min qaimin falaisa lahu min qiyamihi ila ta'am. Banyak orang yang mendirikan ibadah sholat tetapi tidak mendapatkan apa-apa, hanya sekedar capeknya saja. Eta teh didugikeun ka para sahabat anu sakitu harebatna ibadahna. Sahabat anu sakitu sae akhlakna, sahabat anu sakitu bersih manahna. Nu kantenan ibadah-ibadah sholatna didampingi ku Kanjeng Rasul, dibimbing ku Kanjeng Rasul. Tapi tetap keluar ungkapan ti Kanjeng Nabi ka para sahabat, kam min qaimin falaisa lahu min qiyamihi illa ta'. Banyak orang yang sholat tetapi tidak mendapatkan apa-apa. Teu aya pangaruh keur kahirupanana, sumawona keur teangeun jaga di akhirat. Naon sababna? Mungkin ibadah sholat urang katumpangan ku hawa nafsu, mungkin ibadah sholat urang teu disarengan ku kailmuan anu salaresna. Ukituna para ulama teu weleh-weleh atanapi teu ngalangkung bulan Rajab kecuali diperingati Isra sinareng Mi'raj kangge silih geuingkeun silih wasiatan dina khususna pelaksanaan ibadah sholat. Namun dina kalaresan ieu dati payon teh aya Ustad Basit ka bumi ang tos welah etang-etang pangaosan sabda nu biasana di Al-Huda ayeuna juang di Al-Barokah. Jadi hanca ngaos sabda. Tidak, insyaallah ieu sangat berkaitan kalaresan hanca nu ayeuna teh sangat bertepatan sareng momen Isra Mi'raj. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kitab Kifayatul Atqiya
kapungkur kantos dihanca di dieu di mushola. Ayeuna teh nuju ngabahas tentang al-muhaffadzah 'ala sunan. Ngajaga kana ibadah-ibadah sunnah. Kamari didugikeun ku musannif wa tariqu kulli masyayikhin qad quyyidat bi kitabi rabbi wal hadithi ta'assala. Jalan metode tariqah para masyayikh ulama-ulama tasawuf qad quyyidat bi kitabi rabbi, terikat dengan kitabullah nyatana Al-Qur'an. Moal aya hiji oge ajaran tasawuf anu kaluar tina ajaran Al-Qur'an wal hadithi ta'assala jeung hadis anu diangge dasar ajaranana. Malihan idla dalila ala tariqi ilal ilah illa mutaba'atur rasulil mukmila. Teu aya di jalan pikeun dugi ka Allah nu disebat ma'rifat ka Allah kecuali nuturkeun kana jejak langkah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dina wengi ieu urang ninca kana hanca wah tamma bil fardil ladzi la yaqrabu min dzil ata'i bimithli dzalika akmala. Wah tamma jeung kudu mentingkeun anjeun bil fardi kana ibadah fardu. Alladzi la yuqrabu anu teu tiasa dicaketan saha min dzil ata'i Allah dat anu sok masihan paparin bimithli dzalika kumisilna eta ibadah fardu akmala anu leuwih sampurna. Mazala teureun-eureun saha abdun hiji hamba yaqrubu anu gawe taqarrub ieu si abdun bin nawafili kalawan pirang-pirang ibadah sunnah hatta akuna sehingga bukti kaula saur Allah lahu keur si abdun eta yadan jadi pananganna wal arjula jeung jadi sampeana wasam'a jeung jadi pangupingna minhu ti si abdu summa ainan tuluy jadi panona basirahu anu ningali eta si abdun ai mithla zalika tegasna misil nu kabeh fil matolibi dina panyuprihna harwala barina gagancangan. Nu kahiji bet anu kahiji wah tamma bil fardi sesuai dengan momentum peringatan Isra wal Mi'raj. Saatnya kita semua melaksanakan introspeksi diri, muhasabah masing-masing ngeunaan ibadah-ibadah fardu. Cek tadi genan urang sadaya teh da salat teh pada melan urang sadi dinten. Tapi naha urang sadayana os mentingkeun teu acan tah kana ibadah eta. Kadang-kadang ibadah salat dilaksanakeun tapi kurang diperhatoskeun masalah waktuna. Kadang-kadang waktu diperhatoskeun carana kirang sami sareng tuntunan nu dicontohkeun ku Kanjeng Rasulna. Maka ulama tasawuf memberikan pesan wah tamak kudu mentingkeun anjeun bil fardi kana ibadah fardu. Ibadah salat anu saur bahasa luas nama bahasa umum nama cenah aya istilah oleh-oleh tina ladang Isra sinareng Mi'raj sanes tara dilaksanakeun ku urang. Kasieun bilih kasebat ku Kanjeng Nabi kamin qaimin falaisa lahu min qiyamihi ila ta'ab. Salat mah salat dipidamel ku urang tapi ngan saukur capena. Sing horeng dilakukeun ku urang teh teu sesuai sareng kahoyong anu miwarangna. Jadi nu kahiji nu kedah diperhatoskeun pentingkeun. Ku istilah pentingkeun ihtimam itu adalah perkara yang dipentingkan, yang diutamakan nu kudu didineskeun saenyana nyaeta ibadah fardu. Tamina ibadah salat. Kan terkadang pun ten cenah aya bejana sok kadang
ari kana tahlil kara rompak padahal diantarana aya nu can asar-asar acan sok aya nu kitu cenanya. Padahal dina urutan fardu ge aya fardu ain, aya fardu kifayah. Dina sunat ge aya sunat muakkadah, aya sunat ghair muakkadah. Maka pentingkeun heula ibadah farduna. Maka dengan momentum peringatan Isra dan Mi'raj nu kahiji panginten muhasabah tadi tos didugikeun ku pangarsa kasepuhan. Sok urang tingkatkeun kualitas jeung kuantitas ibadah salat. Kuantitas berarti nambahan, kualitas berarti disaek-saek. Hiji dina segi waktos. Biasakeun urang ngalaksanakeun ibadah di awal waktos. Dina syarah Safinah, ya dina Kasyifatus saja, Syekh Nawawi ngadugikeun hadis Imam Daruqutni. Saur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awalul waqti ridwanullah wa awsatuhu rahmatullah wa akhiruhu afwullah. Waktu sholat terbagi 3. Waktu awal, waktu pertengahan, dan waktu akhir. Saur Kanjeng Nabi, awalu waqtihi ridwanullah. Jalmi nu ngalaksanakeun salat di awal waktos kenging ridho Allah. Allah ridho ka jalmi-jalmi anu sarolat dina awal waktos. Numawi gelar para sahabat teu kagok radhiyallahu anhum keuna ku bahasa Al-Qur'an radhiyallahu anhu wa radu anhum. Radhiyallahu anhum wa radu anhu bahasana kitu. Ayat kadituna liman khosya rabbah. Para sahabat ku Allah disebutkeun eta jalma-jalma teh puas Allah teh ningali kaayaan kalakuan para sahabat teh. Naon sababna para sahabat diantawis kalakuanana taranga engke-engke kana piwarangan Gusti Allah. Naon sababna khosya rabbah, sabab bener-bener sieun ku Gusti Allah. Urang dipiwarang ku dunungan cek dunungan. Di kadieu pangnyeunkeun kopi, mun urang sieun ku dunungan pasti moal diengke-engke nyieun kopi, harita keneh dijieun. Cacak-cacak ku manusia. Ku Allah disauran hayya 'alas shalah, sarolat sia kadarieu hamba-hamba Allah nu geuwat karena sieun ku Gusti Allah pasti moal ngaengkekeun kana panggilan Allah dilaksanakeun tah para sahabat teh kararitu salatna di awal waktos sahingga kenging gelar radhiyallahu anhum dicutat tina ayat radhiyallahu anhu kumaha bahasana teh radhiyallahu anhu wa radu anhu. Radhiyallahu anhum wa radu anhu gitu. Allah ridho aranjeuna oge ridho. Ai ridho teh naon? Puas, cek bahasa Sunda mah naon? Sugema. Maka bulan Rajab ieu sing janten momentum keur urang sadayana sasarengan diajar nyugemakeun Gusti Allah da kurang kumaha Allah nyugemakeun ka urang. Urang diajar nyugemakeun Allah. Puaskanlah Allah dengan pengabdian. Cobi tingali. Bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan kehormatan sehingga melaksanakan Isra dan Mi'raj gara-gara kenging gelar Abdullah asra bi abdihi. Karena Rasulullah sudah bisa memposisikan diri sebagai hamba-na Allah. Numawi hadirin sadaya ayana Isra sinareng Mi'raj sok sanaos secara hakikat jeung syariat mah mung Kanjeng Nabi nu tiasa Isra sinareng Mi'raj, tetapi dari segi nilai ajaran urang sadaya sing tiasa kenging ka Israkeun jeung dimi'rajkeun ku Allah, naekna pangkat darajat urang di sisi Allah. Kumaha carana hayang naik pangkat jeung darajat di sisi Allah? Posisikeun urang sing janten hamba anjeunna.
upami orang tos selaras-selaras memposisikan diri sebagai hamba Allah, maka dengan sendirinya ku Allah bakal diangkat derajat orang di payunan Allah Subhanahu wa taala. Jadi eta upami ningali kana hadis Kanjeng Rasul dina hadis Daruqutni nu tadi nya awalul waqti ridwanullah, jalmi anu salat di awal waktos kenging ridona Allah. Allah puas, Allah teh sugema ningali hamba na upami mampu mentingkeun kana ibadah fardu, mentingkeun parentah Allah, salat di awal waktos. Jadi upami salat lohor tabuh sabaraha, tabuh 12 misalkeunana tah anu salat dina tabuh 12 ridwanullah kenging ridho Allah. Pertengahanana misalkeunana jam 1:30 wa ausatuhu rahmatullah. Ieu hamba teh ngalaksanakeun ibadah salat ngan teu awal waktos tapi di tengah-tengah. Ya. Jam 1:30 misalkan kakara ting koleset mangkat kacai kenging rahmatna Allah. Nu dimaksud rahmat Allah dipikanya keneh nu kitu ge alhamdulillah. Dipikarunya dipikanya sakitu ge. Ngan wayahna teu puas. Teu istimewa. Nya. Kirang sugema Allah teh ningali nu kitu teh ngan karunya we lah dabongan ngalaksanakeun. Nu paling terakhir misalkeunana salat lohor jam 2:30 tos caket kana waktu asar. Naon eta? Afullah. Kenging nama tapi pangampura Allah sing jelas ngamaknaan afullah moal ge dipaparin pangampura lamun eta jalma teu ngalakukeun kasalahan. Jadi buktos ngakhirkeun salat teh kasalahan ngan tetap mun dilaksanakeun mah salatna kenging pangampura ti Gusti Allah. Jadi Allah teh sempet terseneng keur jalmi-jalmi nu sok ngakhirkeun ibadah salat. Bahkan lamun tos janten kabiasaan mah ngakhirkeun salat teh eta teh pan jadi dosa ageung. Nya. Saur Kanjeng Rasul teh ya man jama'a baina sholataini faqad ata min abwabil kabair. Saha jalma nu ngabiasakeun ngalaksanakeun salat di akhir-akhir sehingga ngahiji lohor jeung asar ngarendeng atawa asar jeung magrib ngarendeng faqad ata min abwabil kabair. Gede dosana tong dianggap leutik cenah. Nah, jadi wahtamma bil fardi dengan bait ini sekaligus momentum peringatan Isra dan Mi'raj PR keur urang sadaya yuk urang pentingkeun ibadah fardu. Hiji pentingkeun dina waktuna, kadua pentingkeun oge dina tata cara ngalaksanakeunana. Geuning kedah dipentingkeun ibadah fardu alladzi la yuqrabu min dil atoi bimithli zalika akmala. Tidaklah mungkin seorang hamba bisa dekat dengan Rabb, dengan Allah kecuali melalui PDKT pendekatan ibadah sholat anu dipentingkeun. Ya. Cek tadi ngaran dipentingkeun ihtimam itu adalah dipentingkeun, diutamikeun sareng didineskeun ngalaksanakeun ibadah sholat teh. Pan kieu Pak, salaresna mah dina ilmu tasawuf ya, dina kitab Tasfiyatul Qulub diuningakeun sebetulnya yang menerima taklif ibadah itu sanes jasad tapi ruh. Di awal urang sadaya MOU sareng Allah anu bakal jadi khalifah di bumi, nu bakal diciptakeun jadi makhluk Allah namina jalmi, khalifah teh gaganti Allah di muka bumi ini adalah manusia. Ketika ruh urang diciptakeun tina Nur Muhammad, ruh manusia diciptakeun ku Allah miliaran tahun yang lalu, ku Allah teh ditaruh siap ngabdi ka kami, siap.
siap mangeran ka kami, siap diatur ku kami, siap ruh sadayana nyanggeman bala syahidna, siap abdi bersyahadat, siap abdi nyaksi, siap abdi ngabdi ka Gusti. Sehingga ditunjuk ku Gusti Allah, inni ja'ilun fil ardi khalifah, nunjuk nate sanes nunjuk ka makhluk nu araya di dieu da can aya manusia di alam dunia teh. Tapi nu ditunjuk ku Gusti Allah teh roh. Jadi nu dipiwarang ibadah ngabdi ka Gusti Allah teh ruh. Begitu dilungsurkeun ka mana? Ka dunya. Aya nu lahir tahun 40, aya nu lahir tahun 50, lahir 80, 80, 2000 ka dieu. Masing-masing eta ruh teh aleunteup lalebet kana jismani, kana jisim anu aya ieu kontrakan nu ngarariung di dieu. Ya, kontrakan tos waktu kontrakanana bakal dikantunkeun. Maka ruh urang sadaya nu bakal ditaros, nu ruh urang ieu nu bakal mempertanggungjawabkeun, sehingga ruh ini ya begitu dilebetkeun kana jasad, da upami ruh teu dilebetkeun heula kana jasad moal tiasa ngolah alam dunya ya, hayang macul geuleuyeung moal bisa ngeplos, maka dibekalan jasad. Begitu dilebetkeun kana jasad, muncul nu disebut syariat. Jadi ruhani sateu acan lebet mah acan syariat. Di makom hakikat wungkul. Ngan begitu ruh lebet kana jasad, jadi manusia, jadi bashar teh makhluk dengan kelihatan kulitna, jadi manusia, maka muncul nu disebut syariat. Maka ruh ngagaduhan kewajiban ngabingbing panangan, ngabingbing panon, ngabingbing sadaya anggota tubuhna pikeun ngalaksanakeun ibadah nu dicontohan ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kieu, lamun misalkan urang salat, ari jasad urang aya dina luhureun sajadah, ari jasad urang aya di masjid, ari kolbu ruhani urang ngalayang ka mana-mana. Padahal nu dititah ibadah teh naon? Ruhani ce. Nu dipiwarang ibadah teh ruhani urang, ngan ruhani urang teu bisa sujud dina naon? Dina bumi, teu bisa ruku kecuali dibekalan jasad. Tah pagawean rohani urang sadaya ngontrol karena seluruh tubuh urang pikeun ngajalankeun syariat, pikeun ngalaksanakeun ibadah salat. Atuh meureun ari kitu mah kaharti pangna Kanjeng Nabi nyebatkeun kamin qaimin falaisa lahu min qiyamihi ila ta'ab. Si eta mah capena wungkul, cangkeulna wungkul ibadah salat teh. Naon sababna? Danu salat awakna wungkul, justru tah pikiran ente, kolbu ente. Nu sabenerna ruh ente nu kudu leres-leres mayun ka Gusti Allah. Gitu. Nu mawi pantes upami kitu mah. Upami emut kana katerangan eta mah, duh salat teh urang teh geus puluhan kali, ribuan kali mungkin urang teh ngalaksanakeun ibadah salat. Nu mawi ibadah salat disebat ngadegkeun salat, bukan semata-mata mengerjakan salat. Ayana tihang masjid ieu eta teh sanes keramik wungkul dilebet. Nah aya naon? Aya coran dilebet. Nah aya bata misalkeunana, aya kai, aya enon, aya pasir, aya semen. Jadi lamun urang sadaya ngalaksanakeun ibadah salat, lir ibarat bangunan hanya sekedar non luarna wungkul gitunya, modakeun tembok. Ngan aya tembok pelester wungkul, dilebetna teu aya bataan. Pantes salat maksiat jalan karena teu kokoh, teu kuat. Keur ngokohkeun keimanan supaya bisa ngabenteng tina kalakuan fahsya sareng mungkar. Sakumaha pidawuh Allah, inna sholata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Nya ari salat teh matak ngabendung ngahalangan, matak nyegah tina perbuatan kamaksiatan. Sote lamun bangunan ieu tembok bisa kokoh ngahalangan tina serangan puting beliung, ngahalangan tina caahna cai, ngahalangan tina hujan gede. Sote mun kokoh naonna bentengna tembokna.
dengan saukur casing wungkul, dengan saukur lapisan luarna wungkul di jero. Nah memang aya bata, aya semen, aya sagala. Lamun salat urang ngandalkeun ngan saukur gerak rigigna wungkul teu dibarengan ku qalbu nu mayun ka Gusti Allah, maka wayahna ditoel ku setan pikeun ngalaksanakeun kamaksiatan. Oke, salat hayu maksiat jalan, sabab naon? Runtuh teu bener salatna. Tuntutan Allah Subhanahu wa taala nu dicerminkeun dina ieu dawuhan musonif, wah tamma pentingkeun zahir batin urang ngalaksanakeun salat. Rigigna urang ngalaksanakeun sesuai dengan ilmu fiqih, maka qalbu timimiti takbiratul ihram dugi ka salam kedah ngiringan salat. Kedah ngiringan salat. Kamari dina pangaosan ibu-ibu, salah satu cara bagaimana caranya agar kolbu kita ini konsisten tetap hadir dina ngalaksanakeun ibadah sholat nu disebat khusyuk teh ya. Maka dimulai dengan kekhusyuan ketika kita sedang berwudu. Nuju wudu ulah di lalaworakeun da wudu teh fardu. Kudu ihtimam, kudu dinas keur wudu teh. Kadang-kadang urang ngan saukur baraseuh nu penting ngebaseuh tos beres geus asa sampurna, bahkan kacaprek keur usum tiris mah teu purun itunya. Nah, padahal bade kumaha ngawujudna salat yang dikatakan iqamus salat lamun wuduna teu disiplin. Numawi Imam Ghazali ngadugikeun geuningannya setiap kali urang membasuh anggota wudu, urang teu kenging leupas berdialog dengan Allah dina hate we. Urang angkat kacai dimimitian kunyuhunkeun panyalindungan ka Gusti Allah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Teu katalar ka Allah ku basa Sunda we, Gusti abdi nyuhunkeun perlindungan ka Gusti tina godaan setan jaluna jeung bikangna. Lebet urang kacai, begitu cai katingali ngocor syukuran dina manah urang. Hati-hati, akhir zaman sebelum kiamah terjadi, akhir zaman bakal kealaman alam dunia 3 tahun moal aya cai. Dugi ka ayeuna urang masih dipaparinan cai. Bisi poho teu disyukuri, urang bisa-bisa ngalaman kan eta zaman. Numai begitu urang uninga cai masih keneh aya, alhamdulillah. Bersyukur urang masih keneh pendak sareng cai. Begitu cai adek kana naon? Kana panangan ucapkeun dina manah urang sadaya, keun bahasa Arabna mah aya dina kitab Bidayatul Hidayah, dina manah urang sadaya Gusti hapunten tina dosa nu kantos dilakukeun ku ieu panangan. Rumaos abi meureun sering naon cubak cabok culak colek komo culak colok manu teu pararuguh. Panangan teh seueur dorakana. Bari nyuci tangan, bari perhatoskeun bisi aya tai kuku. Adanya bisi aya tai kuku urang wudu pangrasa teh geusah padahal teu sah cek ilmu fikih iceunan tai kukuna. Bahkan ulah aya nu panjang umat Muhammad mah nya eta teh cenah geuna nurutan naon tasabbuh lisyayatin nya nurutan setan-setan, setan mah ngahaja dipanjang-panjangkeun gitu. Tah kade tai kukuna beres kokocok langsung urang teh kekemes. Begitu cai dilebetkeun kana mulut dina kolbu dina hate urang sadaya, Gusti abdi rumaos seueur dosa nu dilakukeun ku lisan abdi. Hapunten abdi ya Allah, lisan abdi sok seueur ngarioskeun batur, ngaraheutkeun manah batur. Bari kekemes teh dialog hate jeung Allah, ulah malaweung, diajar dialog ulah malaweung. Teras nyingreuk cai, kumaha keur nyingreuk cai sari Imam Ghazali dituyun, ya Allah kersakeun abdi, mugi Gusti ngersakeun abdi tiasa ngangse seungitna sawarga. Disingreuk cai teh. Teras urang teh ngumbah rarai, didinya ngalebetkeun niat nalika cai adek kana naon? Kana anggota rarai urang sadaya niatan ieu wudu keur ngaleungitkeun hadas halit. Kusabab 3 kali aya keneh eta teh kasempetan keur dialog jeung Allah. Kumaha bahasana? Gusti bodaskeun rarai abdi, caangkeun rarai abdi, jaga di yaumul kiamah dina waktu hararideung jeung tarutungna rarai para jalmi. Ek teu tutung kumaha? Cahaya matahari nu sakitu caketna bari 7 ek teu tutung kumaha?
bakal katingali jaga di akhirat kajenteng cuaca yang sangat panas, katingali jalmi-jalmi aya di antawisna nu bercahaya, katingali putih bersinar, saha jalmi anu nyampurnakeun kana wuduna nu disebat isbagul wudu, jalmi anu laras-laras ihtimam mentingkeun dinas dina keur wuduna. Ka Allah ngadoa, ya Allah bodaskeun raraya abi jaga di akhirat, keun bae di dunia hideung oge, isukan mah di akhirat sing bararoda sing bercahaya gitu. Ngumbah panangan anu katuhu pan dituyun deui ku Imam Ghazali dina hate bae, Gusti mudah-mudahan abdi nampi catatan amal ti palih ka katuhu. Sabab saur Kanjeng Nabi cirina jalma pisalameteun mah jaga di akhirat nampak catatan amal teh ti beulah katuhu. Begitu ngumbah panangan anu palih kenca ngadoa deui ka Allah, Gusti abdi nyalindung ka Gusti tina nampi catatan amal ti palih kenca. Sabab cirina jalma picilakaeun mah bakal narima catatan amal ti beulah kenca. Terus ngusap sirah, lain ngusap rambut, ngusap sirah. Ngadoa deui ka Gusti Allah, berkomunikasi teliren sareng Allah, Gusti jaga dina poe kiamah iuhan abdi kalayan aras Gusti. Ulah nepi ka saur Kanjeng Nabi teh aya jalma bakatku panas ngesang, aya dugi kana satuur, aya nu dugi kana bujal, aya dugi kana dada, bahkan ada yang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Bakatku panas pakeuh dina waktu sarita. Nyuhunkeun ka Allah nuju ngusap sirah teh, Gusti iuhan abdi jaga dina poe kiamah, kajeun di dunya mah arek kapanasan oge, tapi dina poe kiamah urang nyuhunkeun iuhna aras Allah. Teras ngusap cepil sami aya doana, Gusti tiasakeun abdi ngadangu kana perkara nu sae, jaga cepil abdi tina ngadangu perkara anu awon. Sampean dikumbah urang oge ngajerit ka Gusti, ya Allah mudah-mudahan Gusti netepkeun sampean abdi dina cukang siratal mustaqim. Rengse wudu ngadoa deui ka Allah, asyhadu alla ilaha illallah jeung saterasna sunat mayun ka kiblat bari tangga ditungtungan Allahumma ij'alna minat tawabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas sholihin. Gitu. Gini eta doa nagenan, ya Allah jadikanlah aku sebagai orang yang sering bertobat. Jadikanlah aku orang yang sering membersihkan diri. Jadikanlah aku di antara ibadikas sholihin, hamba-hambamu yang saleh. Jadi nuju wudu teh ngadoa, Gusti ku wudu ieu abdi sing jadi hamba Allah anu soleh. Ketika sudah diakui menjadi hamba Allah yang soleh, maka salatna teh mi'raj. As-sholatu mi'rajul mu'minin saur Kanjeng Nabi. Salat teh nyaeta mi'rajna jalma nu ariman. Jadi ada syarat tina wuduna kene. Maka salatnya orang yang beriman tidak semata-mata membacakan kaidah, membacakan bacaan-bacaan salat. Tidak hanya sekedar bergerak mengikuti arahan ilmu syariat, tetapi memang kolbunya sudah betul-betul menghambakan kepada Allah. Mimiti takbiratul ihram, dugi ka salam, hadir kolbu dina hate, kusabab tos dilatih, diajar, di mimitian dina waktu menuju wudu. Tina wudu mula urang kedah sing khusus sae sareng Allah. Teu enggak apa wudu kacapas kecepes. Ya, gitu. Mazala abdun bin nawafil yaqrubu hatta akuna lahu yadan wal arjula wasam'a minhu thumma ainan basyirah ainis ladzalika fil matalibi harwala. Seorang hamba upami tadi bahwa modal utama hoyong caket sareng Allah kudu mentingkeun kana ibadah fardu. Moalnya bisa caket ka Allah mun jalma lalawora sumawona ninggalkeun ibadah fardu. Ayeuna mazala abdun bin nawafil yaqrubu, ketika ibadah fardu sudah dilaksanakan, jangan merasa puas cukup ku ngalaksanakeun ibadah fardu, tapi prak laksanakeun pirang-pirang ibadah sunnah.
salat ulah ngandelkeun salat farduna wungkul, puasa tong ngandelkeun puasa farduna wungkul, zakatnya kitu deui jeung nu sanesna ulah ngan saukur ngandelkeun ibadah fardu, tapi kudu ditambahan ku ibadah sunnah. Ku ibadah sunnah. Geuning aya hadis Kanjeng Rasul ieu teh bade iktibas teh ya. Ieu nadom teh bade iktibas aya hiji nadoman anu dicandak dicutat tina hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu kaleresan ieu hadis teh disebat hadis qudsi. Ya. Jadi dicarioskeun ku Kanjeng Nabi pokna teh kieu qala Allahu taala, Allah ngadawuh ngan tidak ditulis di dalam Al-Qur'an namina hadis qudsi. Kumaha saur Allah Subhanahu wa taala? Pertama, man adali waliyan faqad adzantuhu bil harbi. Barang siapa yang memusuhi wali aku. Wali teh naon? Kakasih Allah. Saha jalma nu ngamusuhan ka para kakasih Allah, faqad adzantuhu bil harbi. Maka aku mengizinkan kepadanya untuk diperangi. Satu itu bahasana. Munculna ieu hadis keur niatan kana ihtimam bil fardi wal muhafadzatu bis sunan. Jadi syarat utamana jadi wali Allah, syarat utama hoyong janten kakasih Allah kudu mentingkeun kana ibadah fardu jeung sunatna. Ketika aya jalmi mentingkeun kana fardu, mentingkeun kana sunnah Rasul, aya potensi menjadi seorang wali gitu. Jadi lamun misalkeun anak kana fardu tara ngalaksanakeun kana pasunatan lalawora atuh moal jadi wali nage. Wali kelas paling kayak gitu, wali murid ya. Janten waliullah. Masyarat utamanya tadi teh ya qad quyyidat bi kitabi rabbi wal hadithi ta'assola. Harus berpegang teguh karena ajaran Al-Qur'an dan sunnah ngalaksanakeun fardu jeung sunatna. Ciri khas wali kumaha cenah kadituna? Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alaihi. Nu kahiji wali kami mah pangna kami cinta kenging mahabbah ti Gusti Allah hiji mimma aftaradtuhu alaihi, saeta mah jiga nu resep jiga nu cinta kana ngalaksanakeun ibadah fardu teh. Ciri wali mah bakal resep ngalaksanakeun ibadah fardu. Jadi geus teu kapaksa ngalaksanakeun ibadah fardu teh. Intinya para wali mah diantos-antos ibadah salat teh. Ya, ieu teh cara rangkeul karesel ngadaguan salat. Kitu nya ki. Sok dira ke sakedap di macara di wali ngadadago adan magrib ke sakedeung di bulan puasa mah. Diantos-antos eta adan teh masya. Kan magrib we wungkul di dadago teh. Dari salat isya na mah eta teh rada dikukulutus kekarage cikeneh geus adan isya deui. Teu tulus jadi wali. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Ya. Jadi kieu Pak, upami ibadah fardu keur ngadeukeutkeun hamba ka Gusti Allah. Sakali deui, ibadah fardu mah keur ngadeukeutkeun hamba ka Gusti Allah, ibadah fardu. Tapi keur ngondang mahabbah Allah mah bin nawafil. Ada orang dekat dan ada orang yang dicintai, gitu dah. Bahasa paham namanya. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang disiplin dalam ibadah fardu. Eta jalma caket ka Allah. Tapi aya jalmi nu dipikanya dipika cinta ku Gusti Allah, salain ngalaksanakeun fardu disiplin dina ibadah sunat, eta mah lain deukeut deui, dipikanya dipicinta ku Gusti Allah, eta nu disebat waliullah gitu nya. Nah, kumaha cinagenan kadituna? La yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Tidak henti-hentinya seorang hamba yang bertaqarrub menjalankan nawafil, ibadah-ibadah sunat.
lain ngan saukur lohorna wungkul tapi aya qobliyah jeung ba'diyahna. Dengan saukur ibadah wajibna wungkul aya keneh duha jeung tahajudna, bahkan ditambahan ku salat-salat anu sanesna istikharahna, salat hajatna, salat tobat dilaksanakeun nyeurkeun ibadah-ibadah sunat. Maka faida ahbabtuhu, apabila aku telah jatuh cinta kepada hamba tersebut, apabila aku sudah mencintai hamba tersebut, kusabab urang sadayana getol ngalaksanakeun ngabdina ka Allah lantaran aya dasar sieun liman khosyah robbah teh ngalaksanakeun kitu teh sieun ku Allah. Sieun di akhirat dihinakeun, sieun di akhirat teu disapaatan, sieun di akhirat diantep ku Gusti Allah, maka teu cukup ngalaksanakeun fardu, sunatna dilaksanakeun terus. Ternyata kalakuan eta hamba teh ngondang kana mahabbah Allah. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak, hoyong dipaparin mahabbah mawayahna sing nya ngalaksanakeun fardu sareng pasunatan. Bakal kumaha cenah eta jalmi dina hadis qudsi, kana kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsuru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Saur Allah dina hadis qudsi, mun jalmi tos disiplin dina farduna, jalmi tos mentingkeun dina pasunatanana, maka kaula nu bakal jadi pangdanguna, kaula nu jadi paningalna, kaula nu jadi leungeunna, kaula nu jadi panangan jeung sampeana. Hade tong ayap dina bahasa dina pikiran, Allah boga leungeun, Allah boga panon, Allah boga cepil, sanes. Urang butuh penafsiran ahli tafsir wal hadis. Wa maknal hadis, maknana hadis eta hadirin sadaya ikhtilaf para ulama. Lamun jalmi tos mentingkeun ibadah fardu jeung jalmi eta geus dinas ngalaksanakeun ibadah sunnah, maka penafsiran eta hadis nu dimaksud kaula nu jadi panona, kaula nu jadi cepilna, kaula nu jadi lisana, ternyata penafsiranna teh hiji bahasana nya yakunu lil abil mustagil bin nawafil musari'an fi qada'i hawaijihi wa ijabati du'aihi. Kahijina penafsiran ulama, lamun jalmi leres-leres ngutamikeun kana ibadah fardu, mentingkeun kana ibadah sunnah, maka eta hambana bakal diogok ku Gusti Allah nya sadaya pangabutuhna bakal babari dicumponanana lir ibarat eta anggota tubuh nya nante ngalaksanakeun atanapi nyumponan kana kahayang eta jalma. Contoh kieu, ketika panon urang ningali saroja, duh hayang saroja, maka dengan cepatnya tangan urang nyandak kana saroja, kana ijabah doa teh jiga kitu. Mun jalmi getol ngalaksanakeun fardu, getol ngalaksanakeun ibadah sunnah, bari ninggalkeun kana kamaksiatan dosa-dosa di kirangan, da moal ari bebas tina dosa mah, maka eta jalmi bakal dipaparinan kaistimewaan ku Gusti Allah, doana gampang diijabah lir ibarat anggota tubuh. Begitu aya kerenteg tina kolbuna ngalangkungan panon, ngalangkungan cepil, duh asa hayang nginum cek dina hate teh katingali aya cai ku panon, maka dengan cepat ieu lisan bakal meunang ngaregot eta cai dengan bantuan panangan regot tah terehna teh kana ijabah doana teh jiga kitu. Numawi para waliullah menibabari diijabahna ku Gusti Allah, di antawisna berkah aranjeuna leres-leres mujahadah ngalaksanakeun ibadah fardu sareng sunnah. Lah cenah aya geuningan anu tara salat nu tara migawe sunat ge doana diijabah. Nah eta mah namina naon? Istidraj, anyungkun ti Gusti Allah. Numawi kangge urang sadaya mah tong ngaku jadi wali. Cenah urang mun asa diijabah teh tadi cenah kakaraya kerenteg asa hayang lotek. Kari-kari maneh datang mawa lotek.
Misalkan kade sih boting naon eta teh istidraj ti Gusti Allah nya aing geus deukeut ya jeung Allah bari memang urang teh ngalaksanakeun farduna kebluk gitu ngalaksanakeun sunatara ya kade eta teh bisa jadi naon istidraj. Penafsiran yang kedua Pak, saur Allah tadi teh kuring nu bakal jadi panon, kuring nu bakal jadi cepil, kuring nu bakal jadi anggota tubuhna dina hartos saur katerangan ieu ulama, maka jalmi nu getol ngalaksanakeun fardu jeung pasunatanana sadaya anggota tubuhna moalnya bisa ngalakukeun dosa-dosa jeung kamaksiatan, moalnya bisa moalnya betah ngalakukeun perkara nu teu diridoan ku Gusti Allah. Jalmi nu ngalaksanakeun pasunatan, jalmi nu ngalaksanakeun fardu tos diangkat janten kakasih Allah mah moalnya betah panon ningali porno, moal waliullah mah moal aya ya. Munnya mah jadi wali Allah moalnya resep panon ningali orat, moalnya resep ieu lisan diangge ngomongkeun batur, ngagogoreng batur, moal muntos janten kakasih Allah eta manana. Moalnya mungkin jalmi kakasih Allah cepilna resep ngadangukeun anu diharamkeun, moalnya resep jalmi diangkat jadi kakasih Allah sampeana leumpang kana tempat maksiat eta maksudna. Nah, jadi hadirin sadayana nya atos da eta penafsiranana dina kasempatan ayeuna sakali deui momentum ngalaksanakeun peringatan Maulid Nabi Muhammad peringatan Isra Mi'raj urang sadayana ningkatkeun kualitas jeung kuantitas ibadah salat urang nu utami kahade ibadah fardu urang pentingkeun. Upami dina tadi dina sarasapina aya bahasa aya waktu fadilah, aya waktu ikhtiar. Kahade waktu fadilah itu nya keur ulama tasawuf lain berarti ngudag kana pahala nu utama sanes. Ya, ieu salatna awal waktu supaya menang pahalana nu gede sok sanes dina sarasapina diutamakeun kitu dibahasakeun. Jadi jalmi nu ngalaksanakeun salat awal waktos nya bakal kenging pahala anu sempurna bahasana kitu nya Syekh Nawawi. Nah, keur ulama tasawuf mah lain ngudag pahala nu utamana, tapi urang ngalaksanakeun salat di awal waktos ningalikeun yen urang teh ngutamakeun Allah. Lain hayang hadiah utama sanes, tapi ningalikeun urang teh ngutamakeun Gusti Allah, mentingkeun Gusti Allah. Etalah panginten anu tiasa didugikeun, mudah-mudahan urang sadaya ditiasakeun ku Allah dipaparinan hidayah sinareng taufik kanggo salat awal waktos berjamaah oge dipaparinan kakhusuan kanikmatan dina ibadah. Amin ya rabbal alamin. Sakitu nu tiasa didugikeun urang sasarengan tutup kalayan ngadoa sasarengan ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan wasilah pangaosan ieu Allah maparinan ilmu anu manfaat kangge urang samudayana. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa zuhrina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa li azim sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma anfa' ulumana wa uluma masyayikhina wa uluma talamidhina wa talamidhatina waj'alna min ibadika as-salihin waj'alna min ibadika asy-syakirin waj'alna min ibadika at-tawwabin waj'alna minal arifin lillahi wa ta'ati rasulika ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma tahhir qulubana Allahumma tahhir qulubana minan nifaq Allahumma tahhir qulubana
ونور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. نسألك الإجابة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sakitu anu kapihatur hapunten tina sadaya kakirangan sinareng kalepatan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.